Alamin. Alhamdulillah nahmaduhur rahman syahadata an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'bud rabbaka hatta ya'tikal yaqin. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah, salah satu daripada iradah Allah bahwa Allah mempertemukan manusia dalam satu hari itu bisa berbeda-beda. Bapak, ibu, hari kemarin itu bertemu dengan orang, mungkin dengan orang yang berbeda. Dan hari ini kita bertemu dengan orang yang berbeda pula. Dan ada kemungkinan dalam satu hari kita akan bertemu beberapa kali dengan orang-orang yang berbeda. Kita hari ini ketemu Bu ya. Nanti pulang dari sini mungkin bertemu dengan orang yang berbeda. Inilah yang disebut dengan iradatullah. Iradatullah. Saya juga tidak ada planning sebelumnya akan bertemu hari ini dengan jamaah di Istiqomah karena jadwal saya pada bulan September. Qadarullah. Ternyata ada takdir dan iradah Allah yang mempertemukan harus bertemu pada hari ini. Inilah yang dibuat, atau ini yang tidak ada di dalam skenario manusia. Tidak ada. Nah, konsep iradatullah ini akan tergambar dari manusia ketika menghadapi sesuatu, apakah dia ada harapan tidak? Ada harapan tidak, Pak? Seperti orang tidur kan, ini kan orang kalau tidur misteri, apakah dia itu akan bangun kembali atau tidak. Tapi minimal memeh sare harapan hayang hudang kudu aya sakitu we. Ya, sebelum kita atau tidur, harapan untuk bangun sudah ada. Walaupun kita tidak tahu misteri, kenapa? Karena kita bangun tidur besok akan bangun atau tidak, itu rahasia Allah. Tapi minimal ketika kita tidur, kemudian akan tidur, lalu kita mengatakan begini, ya Allah, abdi teh enjing teh bade ngaos, mudah-mudahan we sehat. Kan eta teh teu apal Bu. Buktosna kamari niat ayeuna kan aya kadenya. Karena apa? Karena situasi dan kondisi manusia kalau tidak diukur dengan harapan-harapan ini kemudian 80% akan tidak dibuka oleh Allah peluang-peluang untuk apapun. Ya, saya ngomong di mana-mana, kalau orang sakit lalu berobat dengan harga yang mahal tapi orang ini tidak ada harapan untuk sehat, maka si obat itu tidak berpengaruh. Obat itu tidak berpengaruh. Kenapa? Karena 80% kekuatan obat ada di harapan pada Allah. Ya, malahan aya nu diubar Pak, lanong nama Bu murah tipati warung 1000 tapi jag-jag. Nah ari nu ratusan ribu teu jag. Karena apa? Karena orang ini mungkin harapan untuk sehatnya tidak ada. Harapan untuk sehatnya tidak ada. Nah, maka bapak-bapak, ibu-ibu, hari ini kita juga berharap pada Allah ya. Mudah-mudahan hari ini kita sehat walafiat. Hari ini kita bisa umur panjang sampai nanti ditentukan oleh Allah. Dari ngadoa umur panjang mah menang. Nya. Menang teu naon. Ulah cenah ngadoa umur panjang kos nu apal wae, ngadoa we heula kumaha engke we. Nya. Keur mah ngadoa henteu ponok dinya. Kan lebar mun kitu mah.
Jadi harapan-harapan ini harus selalu ada. Para ulama dulu di pesantren kalau orang mau belajar, kemudian ustadz ini biasanya ngomong begini, yang pokoknya matong mikiran pelajaran ayeuna naon, nu penting mah kieu we, mun diajar lain hayang pinter, tapi diajar mah ngurangan kabodohan. Awas Pak, belajar bukan ingin pintar, tapi mengurangi kebodohan. Kalau orang belajar ingin pintar, sudah pintar itu berhenti. Tapi kalau orang belajar mengurangi kebodohan, selalu ada kekurangan dalam hidup, maka bakal terus diajar. Ya, kenapa? Karena waktu mengurangi kebodohan ini adalah teknik ataupun cara yang dilakukan oleh Allah kepada Nabi Adam. Bapak coba dah teu bosan ngaji banyak. Ibu teu bosan nya ngaos, malahan aya ibu-ibu ngapoe ngaji eueuh kabosan. Sakapeung masalakina gitar papanggih habeuna jeung ustad papanggihna teh nya. Da isuk-isuk geus ngaji, seberang ngaji, sore ngaji, peuting ngaji. Nepikeun ka salakina teh ari mamah ka mana wae nya ngaji atuh cenah. Ari jeung papa papanggih teh sakedeung. Ari jeung ustadna habeuna 4 kali ustad papanggihnya. Tapi ibu bosan tidak? Bapak bosan tidak? Karena bapak ibu belajar bukan niat untuk pintar, tapi belajar untuk mengurangi kebodohan. Sakapeung ustad nu nerangkeun ilmu teh eta keneh Pak. Dalilna eta, ieuna eta, cik urang teh eta nu kamari ustad nerangkeun hadis nu eta. Ustad kamari ayat nu eta, keun bae da moalna naon. Kenapa? Mungkin dari ustad yang pertama dengan dalil yang sama itu akan berbeda kekurangan kebodohannya. Mungkin dari ustadz yang berbeda dengan dalil yang sama, ibu bapak akan mengurangi tingkat kebodohan dalam terminologi yang lain. Jadi ulah bosen bu. Nya, da urang mah keur ngurangan kabodohan, lain keur nambahan pinter kade. Pak, bapak catat, ibu catat ya, kalau kita belajar untuk menambah ataupun untuk membuat pintar salah. Tapi belajar untuk mengurangi kebodohan dari kehidupan kita. Coba ibu saya tanya, bosan teh ka salaki? Lan? Tuh henteu Pak, bosan teh ka bojo? Da eta kenehnya. Nya, bojo nu kamari eta, ayeuna eta, isuk eta kenehnya. Tapi ibu kenapa tidak bosan? Bapak kenapa tidak bosan? Saya nanya ini bukan untuk menguji kecintaan bapak dan ibu, bukan. Tapi ketika pertanyaan itu dilontarkan, Ustad abdi mah teu bosan. Kacaroge nya ge eta keneh. Ustad abdi mah teu bosan kapun bojo nya ge eta keneh. Nah, seperti bapak ibu salat duhur 4 rakaat unggal poe eta we digeder. Kamari lo dohor 4, ayeuna lohor 4, isuk lohor 4 keneh. Tapi kenapa kita terus melakukan? Karena kita bukan bosan dan tidak bosan, tetapi kita butuh dengan sholat itu. Jadi poin yang kedua, sesuatu supaya tidak bosan, mayahtaju ilaih, kita harus butuh. Kita harus butuh. Ilmu mangarah teu bosan butuh sakitu we. Nya. Da abdi mah butuh Ustad, matak teu bosan, ta eta kuncina. Tapi begitu sudah tidak butuh, itu akan bosan dengan sendirinya. Mata bapak ibu bakal melihat orang-orang walaupun dekat lokasinya ke tempat majelis taklim itu belum tentu dia datang. Kenapa? Karena dia tidak butuh. Tapi walaupun dia jauh Pak, diudag ka dieu ge. Walaupun aya nu ti Pameungpeuk, aya nu ti Banyarannya, aya nu ti mana wae, diudag ka dieu naon sababna? Butuh. Maka poin yang kedua, satu-satu ya, catat. Orang belajar bukan ingin pintar, tapi orang belajar ingin mengurangi kebodohan. Yang kedua, belajar tidak akan bosan karena kita butuh. Kalau sudah tidak butuh maka kita akan bosan. Jadi kudu butuh heula ngarah teu bosen. Nu papanggih jeung Ustad Ucu ge aya nu geus mineng tapi da teu bosen. Naon? Da butuh. Nya. Da isim kuring ge sakapeung ningali pajamaah eta-eta wae. Malah lieur kana otak kudu materi anyar wae da aya wae si ibu eta geura. Nya, tadina terek materi teh nu kamari we di ditu aya eta geus nagog eta. Mata jeung teh kudu nu anyar deui. Jadi tungtungna mah kasim kuring teh namahan beban eta teh.
Engke deui lamun beda tempat atuh cing tong mari luwai nya. ada kausan karasa. Asing teh di masjid dia marek anu kamari we da moal aya jamaahna geus nagog geus siapa. Ustaz abdi aya deui asing nih jadi we kudu anyar deui cing teh. Tapi apa ada tuntutan bagi saya apa? Baca yang baru begitu aja. Jadi baca yang baru. Kenapa? Karena ada tuntutan yang baru begitu kan. Kemudian yang ketiga, sok Bu, ieu mah ieu we prolog heula nya. Ngarasu banget. Da, insyaallah besok ya, besok tanggal 23 PPKM diumumkan kembali ya. Iya, nya urang ngadaguan pengumuman deui we isuk ge, teu naon lah. Santai we naon mun asa rariweuh. Asieuna ieu PPKM kumaha daguan deui isuk. Isuk besok kita akan menunggu ke pengumuman yang baru ya. Ya. Bagaimana selanjutnya? Ya, kita tunggu pengumumannya. Tahu saya ayeuna mah. Matak tong didagoan da isuk ge diumumkeun. Ya, daripada liurnya diperpanjang muanya, diperpanjang mau cong ulah tong di pikiran. Dagoane pengumuman isuk. Nah, jadi itu. Kemudian yang kedua, yang ketiga, Bu. Ya, yang ketiga. Ketika kita ingin mengurangi kebodohan dan kita membutuhkan ilmu sehingga terus belajar, yang ketiga, belajar berfungsi untuk mempermudah urusan. As-suhulah bil mas'alah. Urusan kita kalau belajar itu dipermudah oleh Allah. Ya. Da jalmi mah Pak, Bu, lamun teu aya elmuna moal bisa mereskeun masalah nu eta. Tapi begitu ada ilmunya, itu bisa membereskan masalah yang itu. Makanya Ibnul Qayyim beliau menyampaikan ketika orang sudah berhenti belajar maka akan diberikan masalah sesuai kapasitas ilmu yang dia pelajari. Wayahna we budak SD jeung budak jeung S1 bakal beda masalahna. Sabab naon? Ada sakitu kemampuan diajarna. Jangan dianggap enteng, Bu. Orang yang dua-duanya pinter, orang yang dua-duanya belajar terus, itu akan berbeda ujian hidupnya dengan orang yang dia suami istri tidak pernah belajar. Kalau suami istri bodoh, maksudnya baralet, da moal berat teuing atuh tantangan hirupna ge, da baralet duanana. Nya, kanu belet mah ku Allah ge moal dibere berat masalahna anu ararenteng we gitu kan ya. Tapi kalau dia terus belajar, itu persoalan hidup ujian akan lebih berat. Tinggal Bu, S1 skripsi, S2 tesis, S3 disertasi. Kan udah beda. Ya. Nah, kenapa? Karena tingkatan keilmuan berbeda. Otomatis masalah hidup akan semakin hebat dan ini akan dipermudah oleh Allah ketika kita belajar. Ya. Teu diajar heula jual disertasi we teu puguh-puguh. Ya. Karena tidak mungkin dia merasakan itu kalau tidak belajar dulu. Kan saya lihat aja Bu, kusim kuning diperhatoskeun. Lamun rumah tangga anu teu diajar, sakit tuh masalahna teh, tara rumit. Cik urang teh meuni babari, da babari da urang mah diajar, masalahna bakal beda jeung itu. Itu mah Pak diberes sakitu ge buat teuing capek mayunanana. Kenapa? Karena Allah itu sesuai dengan kapasitas proses pembelajaran. Ya, proses pembelajaran. Bakal seperti itu diberikan. Eta nu dongeng eta teh geuningan. Salakina S3, bojona S3, rek sare pasea parebut doa, da palalinter. Cek salakina teh da. Lah doa nu soheh rek sare mah bismika Allahumma ahya wa amut. Ari cek pamajikanna teh lain. Nu soheh mah Allahumma aslamtu nafsi ilaika. Duanana eta parebut doa rek sare. Da duanana palalinter atuh di Al-Hajar. Dugikeun ka satengah satu can bisa sare parebut doa. Anu bodoh jam 7 geus sare da teu apa doana. Deure pe sare ngeunah. Alhamdulillah. Deure pe talibra jam 7:30 geus salat isya teh nya. Nu si meuni asa ngeunah itu jam 7:30 geus talibra. Da teu apa doana atuh. Nu ieu mah ku sabab apa ditaliti doana, parebut doana nu soeh jeung nu dhaif Bu. Debikeun ka pasya sampai 12:30. Jadi dipikir-pikir mah hirup ngarah enteng kudu
Gitu. Jadi ngeunah, jadi nu belat teh sebenarnya. Nah, sarah renteng hirup. Nah, ini eta anekdotna gitu kan. Tapi ibu harus bertambah belajar supaya apa? Ketika Allah uji dengan ujian yang berat, kita udah siap karena kita ada ilmunya, ya, kita ada ilmunya. Mata tinggal we. Lamun aya keluarga diujina berat, eta teh amal solehna loba. Lamun aya keluarga diujina raringan, amal solehna saeutik. Biasa di mana Ustad ngukurna? Kan Nabi, seuk Nabi, orang yang dia imannya semakin hebat, maka ujian hidupnya semakin hebat. Orang yang imannya itu rendah, maka ujian hidupnya akan rendah. Ya, jadi ngukur jelema mah ku iman. Entong ngukur jelema ku ieu ku naon ku katingali secara real enggak perlu. Iman ukur itu. Duh cenah hawatosnya Ustad nih sakitu bertubi-tubi cenah ujianna namanya ge kamari kitu ayeuna tos kieu deui kade Bu. Ustad ini mun lolos itu berarti dia mulia. Ya. Ya saya ketemu dengan orang. Cikene ngantunkeun bojona, kantunkeun deui ku putrana, kantunkeun deui ku mantuna, samingon tilu ngantunkeun. Kitu saya. Cenah ditengteuingeun Allah. Sanes Allah teh leuwihnya ka eta jalmi nepikeun ka diuji wae kitu. Urang mah cantang tuh siapnya. Belum tentu siap. Saya pernah ketemu Pak dengan orang yang dia punya anak 3 lumpuh semuanya. Sudah lumpuh diceraikan suaminya. Kenapa? Suaminya tidak kuat karena melihat anaknya semuanya lumpuh, ngagaloler we didinya. Ngomong, Ustad, Allah senamanya tengteuingeun ka abdi. Keur mah abdi teh ngurus budak 3 lalumpuh cenah. Der caroge cenah ngaitanon ninggalkeun nyereikeun. Saur simkuring, Allah leuwihnya ka ibu. Sabab lamun diurus ku simkuring ieu budak moal kaurus sakitu we. Nya. Da moal kaurus ku urang. Ku ibu mah apa tina jero patuangan keneh. Kenapa? Karena Allah sudah tahu bahwa ibu mampu. Oh nyanya, da abdi dugikeun kaina tara ngarasula cenah Ustad. Tah eta lamun dibikeun ka jalmi nu sakolana luhur ge cantang tuh bisa ngurus. Itu Pak, ukuran manusia diukurnya seperti itu. Ya. Supaya apa? Supaya mudah. Seperti kita sekarang, saya sudah bosan menerangkan corona. Jujur Pak, ieu teh geus geream ngarangkeun corona teh naon sababna? Teu eureun-eureun atuh. Nya. Sampai Ustaz biasa tuh nerangkeun bagaimana belajar di masa pandemi geus bosan cing teh. Corona geus dibahas ku sasaha geus pejet cing teh. Ya, ku ieu ayeuna mah. Dia jalmi nerangkeun Covid sok banyak corona apa teu pejet-pejet acana tuh nya. Ya biasa aja. Jadi apa? Karena udah capek gitu kan. Udah capek. Yang penting Bapak-bapak, Ibu-ibu, kita berharap bahwa sebuah proses kejadian ini akan diberikan oleh Allah sesuai kadarnya. Insya Allah lah, mudah-mudahan cing sarehat lah nya. Benda. Da ieu ge tos pabelit make maskerna ge. Nya, ieu teh tinggal ibu-ibu aya nu dina gado, aya nu dina beheung, aya nu nolol irung, geura eta kan teu pararuguh ieu teh. Artina tos teu kapikir kumaha ieu teh nya make padahal standar WHO-nya harus dua lapis sekarang. Pan aya nu dina beheung, dina gado. Kamari meninggal Pak anu dina tuur. Dina tuur di dieu geura ditanya eta bapana dia masker dina tuur. Pan di dinya ge Ustad memakai masker di mana we kumaha abdi kitu geura. Nya heureuna gitu, tapi kena yang ngarah antibody naik. Ngarah antibody naik begitu ya. Betul ya, Bu? Ini kita belajar dikit ya. Ini kalau di sini ada ahli kesehatan mangga sharing. Ini saya baca di sebuah buku namanya Holistic Medicine Integrative. Ya. Jadi yang membuat antibodi lemah itu cemas. Orang kalau cemas itu albuminnya turun. Albumin itu nutrisi di darah. Proteinnya turun itu. Kalau dia terus proteinnya turun, maka dia butuh plasma darah. Kalau ternyata tidak bisa diantisipasi, orang ini bisa meninggal.
Begitu. Makanya Nabi mengajarkan orang sakit tidak boleh ditinggalkan, dan orang yang sakaratul maut tidak boleh dilepaskan kalimatnya. Kan begitu. Lamun aya nu teu damang ceuk Nabi tong dikantunkeun. Nu teu damang mah kudu didagoan. Seperti orang yang mau mati, kata Nabi, lakinu, tidak boleh ditinggalkan. Karena orang yang sakaratul maut ada dua kemungkinan. Apakah kalimat akhirnya itu baik atau jelek? Dan orang yang sedang sakit, kata Nabi, tungguin. Kenapa? Pabasyarahu bin nafas. Karena orang sakit kalau dia ditinggalkan, tidak ada yang menjenguk, maka daya tahan tubuhnya akan turun. Begitu. Begitu dia sakit, kantunkeun ku sararea, drop. Ya, kalau dia tidak punya mental yang bagus. Kanu kieu Bu, Pak Ustad jemput abdi, nu kitu Pak. Atos Ibu, calik we di dinya datos teu tiasa dijemput. Ah abdi hoyong uih. Nah, begitu kan? Begitu Bu. Kenapa? Itu dipengaruhi oleh sistem itu. Ya. Dan ternyata albumin itu turun, punya, dan protein di darah itu turun karena pengaruh dari dia kesepian. Jadi sok aya keung, sok aya keung gitunya. Tah jadi lamun aya ibu-ibu magrib keung engal sarengan eta teh. Bisingke langsung drop. Nanti kalau ternyata protein di darah semakin turun, maka dia akan saturasi oksigennya turun. Jadi we eungap. Tuh kikituan. Ini secara mekanisme hukum holistik, gak tahu kalau dalam medis saya nggak tahu. Jadi we eungap ka dieu, saturasi oksigen turun. Jadi we begitu. Nanti dia perlu siapa? Tidak boleh sepi. Pikiran dia harus isi, hati dia harus isi. Disarengan dikitu. Ma ieu aya aa, ma ieu aya teteh, teteh jol bengras we. Ya, bengras. Dan itu sudah diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Satu, orang sakit tidak boleh ditinggalkan. Dua, orang yang sakaratul maut tidak boleh dilepaskan tangannya. Makanya Abu Thalib mau meninggal dunia didaguan ku Nabi. Naon sababna? Peluang untuk bertobat masih ada, begitu aja. Dan peluang orang untuk berpindah keyakinan juga ada. Ketika sakaratul maut. Tak ibu, lamun aya nu nuju sakratul maut tagogan. Lamun teu kenging pesen pangnalkinankeun gitu. Kalau tidak gimana? Ini yang akan saya bahas. Akhir hidup manusia menentukan. Akhir hidup manusia menentukan. Kenapa? Karena ternyata dalam sebuah hadis, inna rajula la ya'malu bi amali ahlil jannah. Sesungguhnya ada seseorang yang dia rutinitas melakukan amal-amal kebaikan, amal-amal surga. Ternyata hatta ma yakunu bainahu wa bainahu diraun payasbikuhu alaihil kitab payamalu amala ahlin nar payadkhulun nar. Ternyata orang ini dalam hadis Bukhari nomor 3317 dan hadis riwayat Muslim nomor 6671, kata Rasulullah, ada orang yang dia beramal-amal soleh, ternyata catatan akhirnya adalah amal neraka, maka di akhir hidupnya dia beramal neraka, payadkhulun naro, akhirna cek urang pi surgaeun, cek Allah pin jadi ka neraka. Ini ada pikabitaeun atuh Pak. Pisurgaeun amalna teh. Nang ternyata kata Allah moal nu eta mah akhirna pinarakaeun. Kenapa? Innamal amalu bil khawatim. Karena amal manusia itu sesungguhnya dilihat endingnya seperti apa. Endingnya seperti apa. Ya. Makanya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ta'jabu, jangan kau merasa apa ya? Wah, hebat si ibu itu mah, hebat si bapak eta mah, si gana pi surga. La ta'jabu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Hatta tanduru bil khawatim, sampai engkau melihat akhir hidup orang ini apa. Sabab naon?
Ti dieu soleh kahirnakeun pinarakaeun. Aya eta teh Pak. Ya. Ieu nu sim kuring hariwang mah. Matak Nabi hebat mengatakan, kalau ada yang sakaratul maut dagoan sakitu we. Bila perlu bawa ke rumah talkinan sakitu we di imah. Riung ku wargi-wargi, riung ku bojo, riung ku ieu, sok ku budak. Senanaon la ilaha illallah. Bisi naon? Bisi di ditu mah teu apa, akhirna kumaha kitu. Kartos punya. Kene daina atos mulai ieulah. Ini yang harus dipahami. Saya baru baca hadis itu dalam Kitabun Nabawi halaman 175. Rasul mengatakan orang sakit harus ditemani dan orang yang sakaratul maut tidak boleh dilepaskan tangannya. Oh, ini hebat sekali. Nuju nya puntennya punya. Rasulullah nuju ngantunkeun di mana? Dina pangkonan Siti Aisyah tah. Bagja tuh. Ya. Kenapa? Karena ada 3 doa Siti Aisyah yang diijabah oleh Allah disampaikan setelah Rasul tidak ada. Pertama, ya Rabbuna wahai Tuhanku, aku ingin Rasul meninggal berada di kamarku. Dan Rasul meninggal di kamar Siti Aisyah. Tepatnya Raudhoh kalau sekarang. Itu kamar Siti Aisyah. Kan Rasul isinya 9. Tapi Aisyah cerdas, dia meminta Nabi meninggal di kamarnya. Ya, cing cerdas ngedoa tanya kau Siti Aisyah. Yang kedua, Siti Aisyah berdoa apa? Aku ingin Rasul itu meninggal di pangkuanku dan Rasul meninggal persis di paha Siti Aisyah. Ya. Namun bupusna dina pangko di kamar Siti Aisyah berarti caket Siti Aisyahnya. Dan aku meminta kepadamu ya Rabb, air liur Nabi bercampur dengan air liurku. Itu doa Siti Aisyah Pak. 3 diijabah oleh Allah. Begitu Rasul meninggal dunia, keluar air liurnya dari sini. Dan itu disedot oleh Siti Aisyah. Luar biasa. Kenapa? Karena Aisyah tahu orang tingkat Nabi pun mau meninggal dunia kudu ada siapa yang berada di pinggirnya. Harus orang soleh. Urang teu yakin nih Pak. Punya. Saha nu bakal aya gigireun urang. Tapi mudah-mudahan yang sudah keluarga kita yang sudah meninggal, mudah-mudahan mereka husnul khotimah. Begitu aja. Ini husnudonnya saya. Kene mudah-mudahan husnul khotimah. Ieu urang ieu nu encan ieu. Tapi arereknya ieu. Nya mah mau naon da atuh resiko mun hirup siap maot. Ari hirup daek ari maot mung geura Pak. Ieu teh kumaha jalmi teh sok teu pararuguh. Ibu siap hidup, siap maot. Ke heula ustad. Nya eta mah sapertos ari ditah kurban hese ari narima daging kurban siap. Siap kurban. Tuh, aya siap narima daging kurban? Siap. Kurban kumaha? Manggawe nu sanes heula geura tingali. Dan enggak bisa begitu, Pak. Akhirnya doa Siti Aisyah diijabah. Kenapa? Ini yang hebat sekali menurut saya. Kenapa Bu saya hebat? Saya juga tidak tahu, Pak. Siapa yang akan mendampingi ketika Allah akan menjemput kita? Kita sudah tidak tahu. Berarti Ustaz harus apa yang kita lakukan? Ada 5 poin agar Bapak Ibu selalu berada dalam bimbingan orang-orang dan bimbingan Allah. Jadi nanti kita happy ending. Ya. Jadi kita happy ending. Ya, kan ini misteri banyak. Orang teh apa? Kayak di mana kerekumaha kan teh apa? Tapi Bapak Ibu ingin kan? Yang disampaikan oleh Allah bagaimana? Wala tamutunna illa wa antum muslimun wa'bud rabbaka hatta yatiyal yakin. Jangan berhenti beribadah sampai nanti ajal bertemu denganmu. Kita juga ingin begitu. Ya, sampai melepaskan ini. Makanya hebatnya albumin itu mempengaruhi nutrisi darah kita. Makanya saya ada tanya kemarin lagi ngaji, Ustadz albumin di naon? Albumin mah dina lauk. Ikan itu kan bagus. Lele bagus itu, Bu. Meningkatkan albumin. Begitu. Kemudian makanan-makanan seperti enog, daging,
Matak tong sagala diharangan dahar mah ngarah sehat. Teu kenging rek ngahuap nggak boleh, rek ngahuap nggak boleh. Rek ngahuap nggak boleh, nunjuk ngahulang weh kayak gering weh. Atau saya geus kolot mah sok baik. Mama hoyong nuang ieu mah nggak weh mah asa cing sehat weh. Ieu mah gerek ngaluang nggak boleh. Mah ya Pak mama hoyong ieu nggak boleh. Tungtungna ngahulang mama nuang naon jeung uyah cocol. Tungtung dahar jeung uyah dicocol. Pogoe nyeri hate atuh. Hari itu cocolobokan jeung sagalanya. Hari jeung uyah deui jeung uyah. Nah begitu. Tah ulah dugikeun ka kitu. Sok we ari sehat keneh mah. Sapertos murang kalih Pak. Murang kalih nuju sehat. Rek ameng dia mau main. Kata kita, "Adek, jangan main ya, nanti sakit." Budak teh nyaho keur sehat. Jangan main ya cek budak teh. Pepeurieun keur gering ulah keluar. Cing atuh keur sehat mah. Jadi cek budak teh iraha ulina ieu teh atuh. Ya, citeng loba dicarek. Ya, saya pernah ibu dengar ceramah saya. Orang tidak boleh menahan fitrah Allah. Kalau orang menahan fitrah Allah, maka dia akan sakit. Salah satu fitrah Allah adalah apa? Tidur. Jelema tong nahan sare. Lamun tunuh bobo weh Pak. Tong ditahan. Lamun keur ngaji tunuh tong dipaksakeun. Tinggal bismika we na mun asa riweuh. Ya, atuh dah yang ningali ustad, da meniripuh ka ustad lagi atuh dah. Geus mending langsung bismika Allahumma ahya wa amut. Engke beres pengajian kan tinggal alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Kan beres sakitu enteng. Menahan fitrah Allah bisa sakit, Pak. Betul gini, Nabi hebat mengajarkan. Ada 8 fitrah manusia. Kalau ditahan dan tidak dilakukan oleh Anda, maka Anda akan sakit. Pertama, tidur. Tong diterangkeun sadayana ieu mah da contoh. Nya, tidur. Mata budak lamun can hayang sare tong dititah. Ade tidur ya, da can hayangeun atuh. Itu budakna teh jangar ka urang amok-amokan da urang dinitah sare ari budak can tunuh. Ya, biarkan aja tidur kalau sesuai dengan yang sudah diberikan oleh Allah. Makanya hebat Allah itu, la ta'khuduhu sinatun wala naum. Allah itu tidak tidur dan tidak ngantuk. Cing, makhluk naon anu tara sare? Makhluk apa Pak yang tidak pernah tidur? Binatang apa yang tidak pernah tidur? Ikan. Saya dulu percaya itu Pak. Ayeuna teu percaya. Ternyata ikan juga tidur itu. Kapan ikan itu tidur? Saat kita tertidur. Jadi lauk teh sarena keur urang sare. Bisaannya lauk mah tara sare saur saha. Saya juga dulu percaya begitu, ternyata begitu tahu oh nya. Jadi lauk mah sare nanti di mana orang keur sare. Nah apa arti mana Ustaz kalau kita lagi tidur ikan tidak tidur kan urang gitu apal. Lauk keur naonnya kan bae keur sare we. Nah begitu. Jadi yang kedua apa? Fitrah Nabi yang kalau ditahan bakal sakit. Apa Bu? Main. Ulin teh fitrah. Pantasyiru fil ardi. Ulin eta teh. Nya. Mata katingali nu tara piknik mah rarudet. Rarudet. Beda ya ibu-ibu tosok piknik mah ayeuna teu meunang pariknik da rarudet atuh ayeuna nya kabayang ku ibu sok dugeun ka iraha teu meunang pariknik ayeuna itu teh mumet. Nabi sudah mengatakan main itu artinya yang tidak boleh itu pitala ubis syaiton. Kalau Anda bermain diikuti setan, dia mengikuti arah setan. Kalau main jalan iya kayak urang ka dieu itu bering keluar di bumi ini bunga hatete Pak. Alhamdulillah sehat. Damun teu sehat mah di rumah sakit. Mata kadarieu ge sarehat ieu teh nya. Da teu sehat mah di rumah sakit. Nah, itu bergerak. Maka teh mun murang kali ameng sehatnya. Mata mun murang kali hoyong ameng Bu anak mau main biarkan aja. Ade jangan main ya sakit.
cicing di imah rieut we. Ya begitu. Itu dua aja dulu, dua aja. Mata lamun salaki hayang ulin antep ngaraseha. Nya bisi prostat ke. Ya, mah bapak bade amangnya entong cicing di imah asuna. Keur usum ke ulin cicing di imah rieut we. Ya, udah biar jung Pak, baik terbalik DG. Gitu Bu. Nah, kasalaki teh merenya moal Bu buih deui pamaget mah da. Gede kasieuna. Lalaki mah paling gede kasieuna. Sakitu we. Matak tong disingsieunan. Nah, teu disingsieunan ge lalaki mah gede kasieun. Sok lamun teu damang, saha nu gandeng? Salaki soknya. Mun teu damang tuh. Istri mah jarang Pak mun teu damangnya jempling, naon sababna? Datos biasa. Tapi begitu suami sakit, wah kadenge saimah. Naon gede kasieun. Bayos patina naon da sim kuning ge lalaki. Tong ngomongkeun batur hese. Kenapa? Karena tidak ada dosa yang tidak mungkin diketahui oleh orang lain. Betul kan? Aya teh dosa anu teu apal batur. Moal aya. Ngomongkeun batur wae kudu aya batur. Ya, orang kalau mau gibah kudu ada orang lain. Enggak mungkin. Ieu mah cenah dosa teu kapanggih ku batur sok saha. Enggak ada dosa yang tidak mungkin tidak diketahui oleh orang lain. Kalaupun orang melakukan dosa berdua, teh nu hiji nu apaleun ka urang. Jeung bari lagi moal aya dosa sorangan moal. Ya, siapa itu diantaranya. Makanya ini yang harus dipahami oleh kita. Ya. Apa kata Allah? Dalam hadis qudsi sudah diterangkan bagaimana kita menjadi manusia-manusia yang betul-betul happy ending. Karena kita tidak tahu tadi. Karena kita deg-degan ya. Ya urang teh kumaha ieu? Aduh cenah, urang teh bakal husnul khotimah atau pinte. Jaga dengan 5 poin ini. Nah, ini dijaga oleh kita. Agar Allah selalu menjaga kita. Makanya di Quran surat Al-Hijr 99 itu disebutkan wa'bud rabbaka hatta ya'tiyal yakin. Jangan berhenti beribadah sampai nanti ajalmu tiba. Begitu. Yang pertama adalah apa? Man ahabba liqa Allah ahabballahu liqa'ahu. Wa man kariha liqa Allah kariha liqa'ahu. Barang siapa yang dia senang bertemu dengan Allah, maka dia atau Allah akan senang bertemu dengan dirinya. Waman kariha, dan apabila dia tidak mau bertemu dengan Allah, maka Allah pun tidak akan mau bertemu dengan dirinya. Yang pertama, supaya kita happy ending, akhir kehidupan kita baik, kita harus selalu senantiasa senang bertemu dengan Allah. Lamun aya amal soleh tini resep lain ngewa taeta. Sampai Siti Aisyah bertanya, ya Rasulullah, inna lanakrahul maut. Kalau begitu siapa yang tidak takut mati? Katanya semua orang takut mati, termasuk Siti Aisyah juga mengadu kepada Rasulullah. Apakah itu yang dimaksud? Kata Rasul, bukan itu. Semua orang wajar takut mati karena manusiawi. Tetapi yang dimaksud oleh hadis itu adalah apa? Tetapi orang itu berada di dalam ridho Allah. Jadi lamun aya amal dina dipikarido ku Allah teh ni resep teh. Nya, upami ngadangu pangajian teh jorojoy hoyong wae. Pak, lamun aya nu miwarang kahadean teh jo ayang wae. Teh eta teh man ahabba liqa'ah. Ahabballahu liqa'ah. Ya, jadi kita harus betul ada semangat untuk menyenangi amal-amal itu. Ya, ninggal kenceleng teh meni bunga tehnya. Ieu mah aya kenceleng teh deg-degan. Alas sia kenceleng ngaliwat. Ya, urang teh heuda geus kenceleng teh ngaliwat di hareupeun urang. Dikersakeun si kenceleng teh ngahuleng hareupeun urang. Da kenceleng apaleun ieu mah mere tapi era ngaliwat. Akhirnya seperti itu. Kita harus senang, Pak. Saya baca di tafsir Imam Al-Qurtubi, orang yang senang bertemu dengan Allah itu adalah orang yang dia tidak pernah benci terhadap kebaikan. Jadi lamun aya jami anu ngajalankeun syariat Allah teh resep teu ngewa. Nya, ngewa teu ngewa resep gitu.
saya saya suka lihat itu, bukan suka lihat, sok saliwat, sok katingali. Eta lamun lalajo sinetron anu poligami, da rajet we. Da sanu eueuh nu benerna Bu. Motok begitu dilalajoan ku ibu-ibu teh beuki kuat we. Tuh tinggal Pak. Dina sinetron ge eueuh nu balener cenah. Atuh dah anu di sinetron keunana atuh budak lain anu contoh nu aralus. Atuh sok atuh kumaha nabinya. Jadi orang itu sedikit demi sedikit membenci padahal tidak terjadi kepada diri kita. Lamun kajadian kabatur urang tong milu ngewa bisi engke berat papangih jeung Allah. Biarkan aja orang lain yang melakukan, kenapa kita jadi tengenah hate nya. Nah harulang kieu teh. Ya iya mah sim gering nyontohan eta hiji we. Da loba ieu teh Pak. Banyak contohnya. Aslinya hampir semua syariat yang dijalankan oleh orang, padahal ini ada syariatna, nah bet milu ngewa. Naon we gitu. Itu siga nu milu ngewa Bu. Saya bukan mencontoh itu, banyak sekali itu. Aya jami resep sodakoh. Cik urang teh sumeni. Sodakoh wae kos nu nae kos nu nya teu. Padakeun bae atuh itu nu ngajalankeun, urang tong milu ngewa. Awas catat ku sadayana. Kalau ada orang yang menjalankan syariat Allah, kita tidak perlu membenci kepada itu. Karena Anda ada kemungkinan tidak mau bertemu dengan Allah. Tidak senang bertemu dengan Allah. Toh mereka yang menjalani, da ka urang ge loba nu ngomongkeun ieu ngariung di dieu. Cing atunya keur PPKM mah. Tong wakaruang riung. Nya cari cing we di imah ngarasa rehat, cicing di imah gering we. Nah ari nu kadarieu ngadon jarak-jak. Bade teh jag-jag kumaha teu urang di dieu bunga, tenang jeung jami cili doakeun beres ti dieu sarapan. Nya bade naon deui terus jalan-jalan meuni bararunga sapoe teh. Ya, ini saya kira itu aja. Jadi sekali lagi Pak, man ahabba liqa Allah, ahabballahu liqa'ahu. Ibu bapak, siapapun yang sedang menjalankan syariat, tidak perlu kita membenci syariat itu. Biarkan, karena orang itu yang sedang menjalankan. Ya. Da jalmi mah pi omongeun. Lamun urang hirup wayahna pi omongeun. Lamun jami geus pi omongeun beres hirupna. So, kata Rasul, dia mengatakan orang sukses itu adalah orang yang banyak diomongkan. Itu aja. Jadi lamun pi omongeun sukses. So, Pak, siapa orang yang tidak ngomongin Nabi? Semua orang ngomongin Rasul, artinya sukses. Nabi mah da diomongkeun we ku sasaha. Ieu mah urang eueuh nu ngomongkeun acan can sukses eta teh. Sok matak neangan pi omongeun. Ngara sukses aslina Bu. Betul. Kenapa? Orang kalau maaf ya, saya bukan loba nu ngomongkeun usah diuculkeun bae. Berarti naon? Berarti pi omongeun. Sukses eta teh. Nya, loba ngobrolkeun ustad ieu diobrolkeun. Kan wios, orang sukses itu apabila banyak diomongin, begitu aja. Eta marek diomongkeun goreng, rek diomongkeun alus, saruan sukses keneh. Kenapa penjahat diomongin oleh semua orang? Sukses ngajahatna tah. Nya, sukses ngajahatna. Kenapa? Karena begitu. Jadi urang mun eueuh nu ngomongkeun pisan can sukses. Kudu pi omongeun hirup mah. Ngarah naon? Ngarah sehat. Ngan saur Allah padorobna ala adanihim, lamun seur anu nyarioskeun urang cocok cepil saring ku urang bisi jadi masalah. Keun we nu nyarioskeun medang kege capek sorangan. Keun bios. Nah, udah capek itu ngomongkeun urang wae nya. Malahan apabila ada yang menjelekkan kita, berpindahlah dosa Anda kepada orang itu. Matak sok neangan anu ngomongkeun goreng urang arah barareak dosa. Ya. Begitu. Jadi man ahabba liqa Allah. Yang kedua, selalulah berdoa untuk meminta akhir hidup kita baik. Doanya dua aja yang saya kasih ya. Riwayat Imam Bukhari, Imam Tirmidzi, Ibnu Hibban dan Imam At-Tabrani. Doanya begini. Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adabil akhirah. Itu pertama doanya ya.
Makanya kata Rasulullah, nanti Umar yang akan selalu berdoa ini. Nah, Umar yang akan selalu berdoa ini. Itu dalam hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Malah dalam kitab Tuhfatul Ahwadi, kebiasaan Umar fi kulli sholatin berdoa ini. Kenapa? Karena Umar ini Pak, awalnya dia itu bukan sahabat. Beliau banyak melakukan perilaku-perilaku yang menyimpang dari Allah, tapi endingnya dia surga. Betul kan? Kan kita udah tahu, Umar ini kan awalnya orang, wah Umar tukang itu, tukang, orang yang membenci Nabi, paling benci Nabi itu Umar. Tapi ternyata endingnya hebat. Kata Rasul, Umar yang akan sering berdoa ini. Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adabil akhirah. Itu pertama. Yang kedua, ada doa yang sering disampaikan oleh Abu Bakar. Doanya apa? Yaitu doanya Allahumma ja'al. Cobi diapalkeun nya. Ya, Allahumma ja'al khaira umri akhirahu wa khaira amali khawatimahu wa khaira ayyami liqa'ahu. Itu doa Abu Bakar. Kalau yang ini disampaikan oleh Umar dalam sholat, kalau yang ini kata Nabi bakal terus disampaikan oleh Abu Bakar. Dua aja itu Pak. Ibu, Bapak ngadoa eta, mudah-mudahan ending kita husnul khotimah. Ya, yang Umar apal? Nah? Allahumma ahsin akibatana pil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adabil akhirah. Ya Allah, jadikan seluruh kehidupan urusan kami ini akhirnya baik, dan lindungi kami dari kehinaan dunia dan siksa akhirat. Untuk apa Pak? Karena ada dosa-dosa yang Umar meminta kepada Allah, dosa itu ditutupi nanti di akhirat. Dan jangan membuat orang ini hina di dunia. Itu Umar ngomong itu. Makanya Umar walaupun banyak kesalahannya, jarang yang menerangkan Umar kesalahan Umar, betul kan? Hampir semua orang menerangkan kebaikan Umar. Padahal Umar kesalahannya banyak, tapi jarang yang menerangkan kesalahan. Kenapa? Karena Umar berdoa ini, wajirna min khizyid dunya. Bapak punya dosa, tapi jarang ngomongkan orang gorengnya. Naon margina? Ku Allah dilindungi Pak. Ibu juga sama, ya. Kalau Abu Bakar doanya begini, Allahumma ja'al, Allahumma ja'al. Ya Allah, jadikan buat aku khaira umri akhirahu, jadikan akhir umurku ini baik, wa khaira amali khawatimahu, ya Allah jadikan ending amalku yang terbaik. Alhamdulillahnya engke Pak, mudah-mudahan Bu urang keresep ngaji dicana ku Allah sokra nikmat luar biasa. Teka bayang lamun urang dicana ka Allah, ku Allah keur ngewa ka ustad. Sok pateu kabayang aslina. Keur ngewa ka ustad, cana ku Allah. Mau enggak begitu? Makanya Umar atau Abu Bakar mengatakan berdoa wa khaira amali khawatimahu wa khaira ayyami liqa'ahu. Dan ya Allah, aku berharap akhir pertemuanku satu hari denganmu yang terbaik. Eta we Pak. Punten bunya sim kuring mah lamun tos ngadoa dina sujud, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma gfirli. Saya selalu ya Allah, Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adabil akhirah. Buat apa? Karena saya tidak yakin ada dosa-dosa saya juga yang tidak ada. Terus sangakeun ke Allah. Terus rutinkan pada doa itu Pak. Rutinkan. Mudah-mudahan. Ya. Apalnya? Dan itu kumaha ya teh. Kan bae da lain kudu pinter, ngurangan kabodohan. Ya, wios keneng ke japri we teh apal wae mah. Ya, ka ustad. Ka ustad saha we. Ya. Begitu. Sedikit lagi. Nomor 3. Al-mulazamatu wal istiqamah
pil amalil aqlihim. Biasakan dan istiqomahkan amal-amal kecil tapi berpahala. Tong nu bararadag deung. Ngaji mending rutin tapi renyem daripada sakali ngaji satahun sakali tuh ngaji deui. Engke we ngaji deui teh papangih deui jeung acara nu eta. Nya entong mending rutin. Kenapa? Karena ahabbul amal adwamuha. Paling hebat ataupun paling dicintai amal itu rutinnya, Pak. Nu aralit teh tapi rutin. Tak rutin mah jadi belief system di tubuh kita, jadi enak kita melakukannya. Udah coba Bu, libur aja pengajian karena udah rutin. Satu aya nu aya nu ical teh nya. Urang ge sami. Semeuni teu pararugu ya sabaraha mingon teu aya ngaos ta eta Pak. Itu sudah menunjukkan bahwa Anda akan berharap bertemu dengan Allah dengan tumanina. Tapi lamun anu teresep mah joki bener ngaji teh eureunkeun cenah namahan we panyakit tuh. Ya, dia udah begitu. Cek ngaos Quran rutinkeun sampai Pak orang kalau duduk di masjid dia intidor salat bada salat itu ternyata pahalanya besar. Terus al isbagul wudu pil makarih. Biasakeun wudunya ge berat. Kenapa? Itu juga akan mempermudah kita. Mulazamah terus istiqomah. Sakedik we, sakedik dikeureuyeun. Tapi urang teh nuju ngeureuyeuh teh tepang jeung Allah teh nikmat da keur ngeureuyeuh nu laleutik tong nu bararadag teuing nya matak ngahuap mah teu langsung sapiring sahuap we tapi wareg daripada blek ayeuna sapiring lain wareg ngadon kabuhulan amal mah sakitu we sakedik nya tumartilu dah mulazamah wal istiqamah fil a'mali shalih al aqil akil lah. Jadi anu aralit ya. Kitu banyak. Alhamdulillah. Kene da ieu masih murid sanes. Sanes mamatahan ieu mah ngobrol we lah. Bisi berat teuing da ngaji mah kudu nu pinter, ngajar ka nu bodoh. Ieu mah da henteu. Da sadayana tos palinter ieu. Ya. Sadayana. Ieu mah usah mah ngobrol we. Ya. Kemudian yang keempat, jangan segan bertemu dengan orang-orang soleh dan baik. Coba ya, kata Rasulullah, ar-rajulu ala dini khalil mal yandur ahadukum man yukhallilu. Orang itu tergantung dengan siapa dia banyak bertemu. Maka lihatlah pertemuan dia dengan siapa. Kalau dia bertemu dengan orang-orang jahat, endingnya bisa begitu, Pak. Ya. Jadi papangi jeung nu soleh teh kudu dirutinkeun. Ieu mah aya ustad jo ngagebeg. Alah sia ustad jeung mawa proposal di. Disigana teh berat teh. Kabayang teh ustad derek menta we gitu. Nya, padahal buat ting ustad derek ngadoakeun. Saya masih ingat guru saya ya. Dia ngomong begini. Lamun aya ustad menta sumbangan, kudu atoh eta teh keur manjangkeun jariah. Kartos. Sakali deui. Kalau ada ustad mawa menta sodakoh tong berat tarima we minimal didoakeun sabab ustad teh keur manjangkeun jariah. Ustad teh cenanya mentahan wae sodakoh. Urang teh siga nu berat lamun moal mere minimal ngadoakeun. Mangga ustad didoakeun ku abdi cing lancar we mung kalersan ibu teh ayeuna mah nuju bapak teh nuju kieu tah diuji keimanan. Padahal jalma anu takwa mah pisarroi wadoroi keur aya jeung keur teu aya ge moal berat hatena. Diudag gue. Malahan Umar mengatakan orang hebat itu adalah dia yang mencari siapa yang akan menerima sedekahku. Teta jalma nu hebat mah. Jadi milarian Pak. Ieu abdi gaduh sedekah ieu. Ieu abdi sedekah. Ieu mah kudu disusul wae. Nepikeun ka ustad dia jadi era nyusul wae. Ya, seperti itu. Ini hebat ya kata-kata ulama ustad dulu. Jadi lamun ustad minta sedekah eta teh keur nyambungkeun jariah. Begitu ya. Subhanallah. Tah terus
harus bertemu dengan orang-orang soleh. Imam Al-Ghazali dalam Ihya Ulumuddin, beliau menulis catatannya begini. Kalau Anda barang siapa yang banyak duduk dengan pemimpin, maka oleh Allah akan tambahkan keras hati dan kesombongan. Ya. Jadi lamun deket jeung pamimpin, lamun teu boga iman jeung amal soleh, lila-lila jelema teh sok hatena teh teuas jeung sombong. Tinggal abdi mah da jeung eta kenal. Ya. Kenal tuh sareng eta pemimpin ieu, kenal abdi mah caket. Ngarasa bangga, lila-lila engke jalmi takabur. Kenapa? Nanti ada penjelasannya. Sok tinggal. Nu deket jeung pamimpin mah beda, hatena beda. Ya. Duka dua, barang siapa yang duduk dengan orang kaya, maka dia akan berpikir rakus. Ya. Da deket jeung nu beunghar wae. Jadi we kapikirna siga nu eueuhna naon. Kenapa? Karena orang kaya yang soleh akan banyak memberikan kebaikan pada orang lain. Matak pak lamun beunghar bu cing soleh sakitu lebarnya keur miskin teu soleh. Sangsara dunia akhirat tem. Yang ketiga, barang siapa yang duduk dengan anak-anak, maka Allah akan tambah hidupnya seperti main-main. Sakali-kali kudu iru jeung budak, tapi tong mineng teuing bubudakeun, bisi loba heureuy. Ya. Karena anak itu kan senangnya main. Kalau kita banyak duduk dengan anak-anak ya banyak main begitu kan. Kemudian yang keempat, barang siapa yang duduk dengan orang fakir, maka dia akan ditambah oleh Allah ridho hidupnya. Lamun jeung nu mariskin sok nambahan ridho tam. Ya. Lamun urang jeung nu miskin sok ridho. Makanya ibu bapak kalau sedekah pada fakir miskin sok aya hate teh ya Allah alhamdulillah nya. Aya nu leuwih ripuh ti batana abdi tah eta. Ya. Barang siapa yang banyak duduk dengan wanita, maka dia akan ditambah kebodohan dan syahwatnya. Begitu, lihat aja. Orang-orang laki-laki yang banyak bertemu dengan wanita-wanita yang bukan istrinya, ku Allah ditambahan syahwatna. Nya bu, ku Allah ditambahan syahwatna. Dan Allah akan tutup kepintarannya. Sabab lamun geus hijing istri mah teu sakola jeung teu sakola sarua wae pak. Kalau sudah bertemu dengan istri yang bukan istrinya. Dan apabila dia bertemu banyak duduk dengan para ulama ahli ilmu, maka oleh Allah akan tambah orang itu ilmu dan waroknya. Dan barang siapa yang banyak duduk dengan orang soleh, maka dia akan ditambah oleh Allah rasa cinta dan ketaatan kepada Allah. Tah eta. Jadi urang loba diuk jeung saha ke bakal mangaruhan kana hirup. Ya. Banyak duduk dengan siapa? Itu aja begitu. Tos banyak. Sakitu. Kelar. Nomor 5, oh nya hiji deui. Hiji deui. Yang kelima, kalau ada dosa cepatlah bertobat. Tong diengke-engke, bisi urang kabujeng majunan ka Allah. Dosa ayeuna tobat ayeuna. Langsung we. Tong diengke-engke. Bapak punten Bu, kalau punya dosa jangan merasa bersalah. Punten, saya agak beda. Kalau punya dosa jangan merasa bersalah. Karena kalau orang merasa bersalah dan terus terakumulatif itu bisa gangguan jiwa. Oke, jadi sieun dosa. Kalau Anda punya dosa cepat bertobat, begitu aja. Ngarah teu ngerasa salah. Kumaha engke we ditarima jeung henteu mah ku Allah, ngan urang enggal tobat sakitu we. Gangguan-gangguan jiwa dari dosa karena dia merasa bersalah begitu. Ah, cenah Pak Ustad abdi asa loba dosa, cenah hirup teh kieu wae. Abdi teh tiasa bobosna asa loba dosa. Salah itu. Udah kalau ibu bapak merasa berdosa, cepet tobat. Nanti merasa bersalah jadi salah. Nah, kalau sudah bertobat, diterima dan tidak itu urusan Allah. Kenapa? Karena Allah akan mengampuni setiap orang yang bertobat. Tah eta we 5 tisim kuringnya indah, mudah-mudahan akhir hidup kita indah. Jaga dengan 5 poin itu.
Ya Pak ya, mudah-mudahan insya Allah lah sim kuring dan nuju sami nuju diajar. Insya Allah nanti kita lagi berusaha yang terbaik. Mudah-mudahan pertemuan ini pertemuan yang terbaik. Allah berikan kesehatan dan keapiatan kepada kita semuanya. Ibu berdoa, bapak berdoa pada Allah, mudah-mudahannya engareng saya teh banyak ngarah urang normal deh ya Allah. Sim kuring mah nu dikuatirkeun murang kali. Ya murang kali teh sarakola wae Pak. Aduh, luar biasa. Ini terjadi learning loss. Learning loss itu adalah apa? Kecakapan anak dalam hidup berkurang, daya intelektual itu juga berkurang. Da beda budak lulusan daring jeung lulusan papangih beda. Nya. Matak budak ayeuna lulus sekolah LC gelarna ge. Ya. Begitu. Kenapa? Karena ya Allah, saya yang khawatirkan anak sebetulnya, Bu. Anak-anak betul. Kenapa Ustaz? Oh ini berat sekali. Murang kali ayeuna Pak. Luar biasa ini. Kalau tidak diantisipasi, mudah-mudahan cepat normal dan kita bantu juga. Coba kita bantu juga semua yang sedang menyelesaikan masalah ini, kita bantu dengan doa dan amal soleh kita. Saya kira itu ya. Mudah-mudahan kita bertemu kembali. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Bapak Ibu, insya Allah kita bertemu bukan saja di dunia, kita bertemu di akhirat di surganya Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.